Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tong hilap subscribe, like, komen sarang share YouTube Incu Abah Kreator. Hatur nuhun. Wajah amunna. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Suma ya jiu suluy datang. Naon datang teh aljinu jin. Alaihim kata nu kabeh. Nah. Waya dimunahum. Jin ngahadam jin kata nu kabeh. Jin teh daekeun ngahadam. Kasaha ngahadamna eta jin teh? Kan kira-kira anu beunang kumanehanna diurus ini. Paling ayeuna tereh jin jadian anu bari dititah ngahadamna ka urang mah. Soal urang teu apa jin jadian ngahadam ka urang. Sabab bisa ayeuna mawa nu gede kabawa dipanggul. Jadi nyebut ayeuna anu leungit bisa kapanggih kumanehanna. Tah ada tukang jin jadian ge nyohon teh. Leungitna di jaman anu berarti ku si anu dicokotna lamun teu nyahoeun manehna nanyakeun ka batur. Eh dibejakeun ka dunungananna. Wes amuna jeung nyangka itu nu kabeh. Jeung nyangka jama-jama teh. Ilih ka itu jin teh. Karomatan eta karamat cangkana teh. Sabab khawarikul adat nonyok teh deung ngajengkang di ditu karamat. Aya mauna ari maunat mah sanapeun karamat ari karamat mah jeung maunat bedana teh. Ari karamat mah ti wali. Ari maunat mah ti jalma anu geus rada deukeut ayeuna ka Allah. Jadi tukang istighfar, tukang salawat ngarepe ayeuna ka Allah. Tah. Warusul ka Allah dina amalna ku Allah dibere kemodernana itu nepi maunat ai karamat mah geus jadi wali ai karamat mah teu aya inget maneh namun keur ditingkar ku musuh maneh cicing di dieu teu inget ditingkar ku musuh anu inget-inget sotenan terus guyur batu. Eta jelema di siangan cina padahal mah cicing dipang umaran tadi nangi tapi di siangan nah tenyahun di siangan lagi karamat mah gitu harimau munat mah ngahaja. Dikira tas bayan hatah lili, kuring yang nyumput tinu sejen. Tuh dibacakan kumanahana. Bacaan wah yang nyumput. Ya. Tadi usulkan ku Allah Ta'ala. Teka tempohon. Tak imang unat mah, ayak hayang hula. Ali karamat mah, saya hayang hula. Ada orang ngepatok aja nak. Aneh weh gitu. Sekanya huan gidi na tapi na ina nonyok teh dia majung kang 2 kilo tadi 2 kintal ina ditanggung ku sorangan ke bawah
Zaman DI bahala zaman DI mah bisa-bisa. Kan orang DI mah loba anu ngarajikan ilmu kajinan teh bahala. Nyara rumput di leuweung. Cen keserempak teh mah nyumput ene tungkun leutik ke teh katempoeun. Tapi hakikatna si Allah keneh mah takwa Allah teh dipecakeun aya anu jadi karamat, menjadi maunat, menjadi karamat mah eta anu diangkat walaupun jadi wali. Aya maunat mah eta mah kara busul pikana. Minallahi ta'ala ti Allah ta'ala. Ya teh Allah nu merena. Di anna doa tahum kana sanyat buana tan kabe. Karena saya dua anak itu jalma-jalma teh itu. Mustajabatun itu diijabah. Hayang ayana ijabah doa ngan supaya payu kubatur tah. Dina ijabah doa. Poksok begitu. Itu mah di mana-mana ayana ngadua poksok curiga. Itu dia poksok itu bor. Istijrah, sieun. Ari urang mah hayang gitu. Pidohiri dina dohirna. Terus naon? Kayan pauna. Yan pahu. Yan pahu niuk itu nu kabeh. Tah, kawa persenana teh ditiup diciduhan pasok aya jaman bebisaanan nurutan baturnya ditiup tina cager tama cekel sirahna ditiup hayang disebutna hayang disebutna cek batur kan bisa cager dan pahun asok kana itu kuala khotimah jengkana awal alih. Itu ke ditiup maleng hoi kewas orai. Cara zaman kanjeng Nabi Musa, saharoh Nabi Musa mawarna tambang. Hari Nabi Musa mawarna teh itu, pangkengkeun tambangnya sila leor jadi orai. Tuh ngaleor kita tadi orai. Ari Nabi Musa mah dipangpengkeun diteukna teh beulegedeg teh orang buadang. Orang sakitu lobana di alun-alun teh diremus kabeh ku orang Nabi Musa beak. Bari beuteungna teh henteu buncir di kempleng. Paheran. Ongkoh kanan ayeuna loba supaya kana beuteung tapi kempleng. Wah, cerita ieu mah lain cara urang Nabi Musa mah. Anger saharoh Fir'aun teh taku Allah Ta'ala di iman pun. Lain menang nyihir. Nabi Musa dihajak Allah gitu pun. Jadi ari ayeuna bageur Allah mah rahmat ayeuna ti Allah. Henteu mah uyup aya paena ka geurila. Karena jen Nabi Ibrahim di duruk ke kusen enak wah cayang yang seno Namrud nama surat paeh mana Ibrahim sok nadi duruk sebarang hari nges awah seno nak beak suluh nak masih kene cinutrung wae Nabi Ibrahim disapa tungtung nama duka kusen di dunia hari. Itu bisa masak daging. Kukus sekadar genot we digalein. Mun ngalaman urang keur rame kitu baheula. Enek namanya. Caritakeun deh kitu. Terusna naon?
Han? Sekini. Non? Bener pun. Wal khatimu bin Ali was sikin bin sikin esok jadi berdoa esok wakil dari kianti akan yang bisa dianti akan bisa dipakai memung ke kawan kiladan pasorot yang jadi tenukabe kuatan jadi kekuatan. Ya dia sungkan betah, ya setelah orang jadi kekuatan. Peso jadi kekuatan. Cuk marang hangat. Eta ya jinan dirinya. Masa ayah naman, boga gitu teh aneh. Bahulah mah pasantren teh ayah. Dimana pasantren, boga keluar di pasantren teh. Bisa nembongan keluar kuladat. Ampun, ya, pasantren gede. Tapi kemudian di akhir, oh pasantren gitu teh. Pasantren yang mungkin wali kuladan. Corot kuatan, jadi kekuatan kabeh. Peso, bedog jadi kekuatan kabeh. Ya diterima. An iradatin lahi ta'ala tina iradat Allah nala. Kabeh ya tersanding Allah, ngan yang mungkin kan istijabna. Mungkin karena khawarikna, mungkin karena maunahna, karena karamatna. Kita cekalau kalah kita. Anu karamat, maka saya ingatkan naon-naon di tingkar pemusuh saya. Nyamu cekat sempurna. Temaca gerencam-gerencam ini nama caduan. Maunahna. Ini karamat mah. Ini karamat mah teinget kana bacaan naon-naon mun ari tumpi turun jalo tukang dikir sasabujeun tahdi ka dina oge ayeuna kedatangan ku musuh turu dibacakeun we ka puaro dibuktikeun dan sarina ge osok dikir sasabujeun tahdi itu naonna karamat mah eta mah anu ku Allah ngaranteun mungkin padol Allah gaya kebun naon-naon. Wah, amuna jengnya kan kabeh erende. Jengnya kan kabeh erende. Anak hasanya itu kawarite, tak karomat pun karamat jeng. Sangkana karamat. Wa maunat kunjung maunat paling airan untuk karamat eta maunat. Nah, yang katempo enak kubatur. Langkan bisa jadi bisa enak karamat jadi di manehanna na maunat oge di manehanna. Langkan bisa kitu. Nu bisa kitu teh modern we penek nama. Ilmu ini nak zaman wariman kan, walhamdulillah. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi balighul wasilah. Bilianu ical kunci motor di dia. Aya nu ical kunci motor.
Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi balighul wasilah. Sakali deui pilihan nu ical kunci motor di dieu. Allahumma salli ala Muhammad.